Goreng we cek anu sombong mah nya. Torojol anu jangkung tiang listrik tah si eta mah cenah. Torojol anu penek cik atuh jang lempang teh nangtung ulah cingogo wae tuh. Jadi eueuh nu alus batur teh goreng we nya. Saha tuh nu alus kuring tah. Jadi pangrasana teh kuring we kitu nu alusna teh. Ta eta teh panyawa takabur. Torojol nu hideung eta awak jiga bangbara cenah. Torojol anu bodas ah hayam sayur si eta mah beye cenah tuh. Jadi eueuh nu alus batur teh goreng we. Batorul haq wa gomtunna saur Kangjeng Rasul. Nolak kana bebeneran jeung ngalecehkeun ka jelema. Ta eta nu takabur. Torojol anu beunghar ah tuyul nage tilu si eta mah. Meujeuh we atuh beunghar oge. Torojol anu sangsara maneh mah keur mah goreng patut sangsara coba cenah eta. Tepi ka kitu. Ngahina jelema nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Puja sinareng puji eta sadaya kagungan Allah anu maha ngarungu, maha nyakseni, maha caket ka urang sadaya, anu parantos ngatur kana pertemuan urang sadaya, anu maha uninga kana setiap keretegna hate urang sadaya, anu maparinan nikmat anu teu aya putus sareng teu aya wates wangenna, sinareng anu maha sobar sok sanaos kaayaan urang seueur midamel dosa sinareng maksiat. Salawat sinareng salam mugia kacurah limpahkeun ka junjunan urang sadaya Habibana wa Nabiyanal Karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anu parantos maparin kaluhuran akhlak sinareng uswatun hasanah ka urang sadaya kanggo ngajantenkeun tolak ukur kahirupan urang sadaya dina ngaraih kabagjaan dunia akhirat. Teu hilap ka para ahli wargina, para durriyahna, para sahabatna, tabiin tabiat atba'u tabiin, tug paraga dugi ka urang sadayana. Mudah-mudahan urang kenging syafaat mantena jaga di yaumil jaja. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kaum ibu rahimakumullah, urang teh kedah terang sumber kabagjaan urang salaku manusia anu kumelenang di alam dunia. Sumber kabagjaan urang sareng kasangsaraan urang. Sabab urang teh sadayana hoyong bahagia. Hoyong bahagia, mulia sareng salamet. Salah sawios sumber kabagjaan diri urang teh nyaeta akhlak, Ibu. Kangjeng Rasul kantos ditaros ku para sahabat, "Ya Rasulullah, kunaon salira diutus kamu ka bumi ieu?" Kangjeng Rasul ngawaler, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sanyana kaula diutus ke alam dunia teh samata-mata pikeun nyampurnakeun akhlak. Jadi misi Kangjeng Nabi diutus ke alam dunia ieu teh teu aya kajaba anu pertama jeung anu paling utama teh nyaeta nyampurnakeun akhlak. Janten akhlak teh penting atuh penting. Bahkan saur anjeunna, innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa inhum zahabat akhlaquhum zahabu. Sayaktosna hiji bangsa bisa ajeg sabab akhlakna sae. Nalika akhlakna ancur, akhlakna rajet, maka eta bangsa, maka eta nagara teh bakal ancur jeung bakal rajet oge. Jadi maju mundurna hiji bangsa, hiji nagara nyaeta gumantung kana akhlak, akhlakna. Mata kunaon ta bangsa urang masih keneh seueur kalinglungna nya dina sagala bidang, Ibu. Padahal henteu kurang ku nu pinter, henteu kurang ku nu beunghar, teu kurang ku nu berkilat, bertingkat, berpangkat, henteu. Tapi naon anu kurangna? Anu kurangna mah nyaeta pendidikan akhlakna. Ari anu papaling duit pamingpin, bawangsat duit rahayat, nah jelema bodoh dah henteu. Jelema palalinter, malihanan mah ngarti kana agama. Akhlakna anu bermasalahna, akhlakna anu kurangna. Tong ayeuna sekup nu gede jiga bangsa jeung nagara, ruang lingkup rumah tangga weh kitu nya, teu aya akhlakan mapan rajet atuh nya. Jadi tukang dagang, tukang tani, kuli, pagawe, teu aya akhlakan mah pejet. Komo nu rada laluhur pagaweanana, anu godaanana ge leuwih gede. Geuning kamari aya kasusnya di luhur jiga Mang Rambo. Da eta mah dina HP Mang Rambo jeung Mang Rambo. Sambo meureun nya sanes Rambo. Tapi kariweuh nya eta ngarajetkeun nama kapolisian. Gara-gara naon? Akhlak anu krisisna eta teh kitu. Sami jadi kiai, jadi santri, tukang beca, budak sakola, teu aya akhlakan mah rajet ibu. Ngadon numpangaran wungkul. Matak saur Kangjeng Nabi, asqalu ma yudiu fil mizan yaumul qiyamah taqwallah wa husnul khuluq. Pangberat-beratna perkara anu ditimang dina poe kiamah teh nyaeta taqwallah, katakwaan ka Allah, wa husnul khuluq jeung akhlak anu sae. Malah Kangjeng Nabi mah ibu dipuji ku Allah, wa innaka la'ala khuluqil azim. Anjeun Muhammad teh ngagaduhan akhlak anu agung saur Allah teh. Sanes ku RT ku RW dipuji nana ge langsung ieu mah ku Allah. Jadi Kangjeng Nabi ditugaskeun ku Allah teh kanggo memeres akhlak. Bari akhlak anjeunna tos beres ibu. Matak ngabereskeunana ge gampang da beres heula anjeunna kitu. Beda jeung ngabeberes akhlak goreng tapi akhlak nu ngabeberesna goreng. Hese nya. Mudah-mudahan urang sadaya didamel ku Allah ngagaduhan akhlak anu sae, amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ari anu disebat akhlak teh numutkeun Imam Ghazali dina kitab Ihya Ulumuddin, fal khulqu ibaratun an hayyatin fin nafsi rasikhatin anha tasdurul af'ala bisuhulatin wa yassiru min ghairi hajatin ila fikrin wa ru'yatin. Fal khulqu maka anu disebutkeun akhlak teh nyaeta ibaratun an hayyatin fin nafsi rasikhatin. Ibaratun nyaeta gambaran an hayyatin fin nafsi ngeunaan tingkah hate, tingkah jiwa manusa, rasikhatin jalma anu rusuh. Rusuh ngangokho ibu sanes ha. Sanes rusuh demo, sanes rusuh ngangokho. Nu kumaha cenah jalmi anu rusuh teh? Di dieu dicontohkeun jalmi anu rusuh teh urang contohan ya ku bahasa urangnya. Misalkeun 4.30 teh waktos adan subuh. Tah jalmi anu gaduh sifat rusuh mah hudangnana teh jam 3.30. Jadi ngamangfaatkeun waktu teh kalintang hebatna. Jadi 4.30 waktu subuh, jam 3 atau 3.30 anjeunna tos ngebak. Tos wudu, tos nganggo-anggoan anu sae kangge ibadah ka Gusti Allah. Tah anu kitu jalmi anu rosih, anu rusuh teh. Ari urang mah rada bedanya. 4.30 subuh hudang kan kadang sok jam 6 kurang saparapat ge daekeun sigana nya. Tah eta mah sanes rusuh eta mah. Jadi subrang ka dituna. Subuh beurang cek budak teh kunaon cenah si emas salat duha make kunut nya. Padahal subrangnya. Subuh beurang. Jadi anu disebat akhlak teh nyaeta gambaran ngeunaan jiwa manusa anu rosih. Anha eta tetep dina jiwa anu rosih teh tasdurul af'ala bisuhulatin, ngadorong kana munculna padamelan anu sae tuh. Tapi kacida hampangna midamelna kitu. Sabab didorong ku jiwa anu sae. Jadi muncul dina padamelanana teh jadi sae ka ditunana teh. Ngeun eta midamel kasaeanana teh bisuhulatin enteng hampang gitu ibu. Hampangna midamel kasaean teh teu kudu make mikir deui eta teh ibu, teu make ditimang-timang deui. Jadi gampang we kitu ngadamel kasaean teh. Sapertos ngabalikeun dampal panangan gitu tah. Jadi midamel kasaean teh saperti ngiceup kubaning ku gampang-gampangna. Cik sok urang raraoskeun ibu, lamun urang bade nulung batur kinten-kinten ieu hate langsung ngoleang atawa rada merodnya. Contoh lamun aya tatangga susah, heg urang teh mampu nulungna kitu nya, tapi ieu hate merod keneh. Tah berarti can janten jalmi anu rosikh anu tadi teh. Pan geuning kantosnya dicontohkeun aya koropak ngalangkung, urang teh ngodok pesak 157.000 ngodok teh artos teh. Da biasana anu ngajolna teh sabaraha ibu? Anu 2.000 nya. Padahal anu dikodok 157.000. Aya deui ngodok 255.500. Tah anu ngalentrangnya anu ngajolna teh biasana kolontrang cenah kitu. Berarti eta merod keneh, dipirit keneh artos teh nya. Ta eta teh can jadi jalmi anu rosikh, jadi akhlakul karimahna tebih keneh ibu. Jadi ibu padamelan anu sae lamun hoyong kalebet kana akhlak sae mah, jadi doronganana teh jorojoyna tina hatenana teh hampang ibu. Jadi panginten kedah dilatihnana teh hatena. Sanes padamelanana, padamelan anu di luarna tapi hate heula anu dilatihna. Upami aya hayam ibu, heg hayam teh pan sok anakannya hayam bikang tah. Sok seueur kan anakna gitu. Katengali kan ku urang sok nyaah pisan ka anakna eta hayam teh nya. Mangih cacing kut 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 cik indungnana teh nya. Da eta mah anakna atoh pisan meunang cacing ti indungna. Cik eta akhlak sae atawa sanes ibu? Sanes, da eta mah hayamnya. Pan anu disebatkeun akhlak tadi teh ibaratun an hayatin pinapsi rosihatin. Da teu nyarioskeun hayam, gambaran jiwa manusia anu tos rosih, anu tos rusuh teh. Anu ngadorong kana padamelan anu sae, padamelan anu saena teh bisuhulatin, dengan sangat mudah gitulah bahasa barudakna. Semudah mengedipkan mata gitu, ngabulak balikeun panangan tah semudah eta. Jadi teu make pertimbangan deui, teu make pemikiran deui midamel kasaeanna teh hampang we geus babari. Tah anu kitu disebat akhlakul karimah. Jeung ka jalmi kade ibu sanes ka hayam. Jadi Kanjeng Nabi mah lamun barahan dermawanana teh ibu teu hese nya. Beda jeung urang pan. Kang Kanjeng Nabi mah kantos dicarioskeun di dieu nya masak tuangeun hiliwirna seungitna pasakan teh diukur Kanjeng Nabi mah. Setiap anu ngambe ditawaran bari dipasihan. Pan beda urang mah nawarane hungkulnya. Pan bari merod hate mah gitu. Bari deg-degan sieun nya cenah. Sanes ditawaran hungkul Kangjeng Nabi mah tapi dipasihan. Pan urang mah masak hayam hiji oge wah digoah we ku nyaliranya. Kangjeng Nabi Ibrahim anjeunna tara tiasa tuang ibu lamun teu acan aya tamu. Matak lawang panto bumi Kangjeng Nabi Ibrahim mah opat ibu. Di ditu di dieu maksadna ameh gampil milari tamu. Hiji waktos anjeunna bade tuang, tatangina nuju teu araya. Da eta mah ngaprak ibu dugi ka 3 mil tebihna. Saking hoyong tuang bareng jeung tamu gitu. Jadi Kangjeng Nabi Ibrahim mah can tiasa tuang lamun teu acan aya tam. Ari urang mah pan rada bedanya. Can tiasa tuang lamun can balik tam. Kajen patuangan kukurubukan cenah kunaon ieu teh can waka balik cenah ieu. Ta ibu akhlak teh aya anu sae wih deui nya kanu tadi. Akhlak teh aya anu sae aya oge anu awon. Ieu contoh akhlak awon ibu. Kibrun hirsun sahwatun sumahasadun godbun bukhlun wahikdun qad warad saur Imam Ghazali ta ieu dina kitabna. Ta urang bahas kibrun we heulaanan ayeuna mah. Naon cenah kibrun teh? Kibrun teh takabur. Asa aing uyah kidul. Mulak cangkeng dina tak-tak nya. Ningali batur teh goreng we kabeh kitu. Asa aing we panghebringna ta eta kibrun eta teh. Asa abdi cenah pang-uwowna, pangkerena, pangkasepna, panggelisna tah. Ta eta teh ngaranna akhlak madmumah ibu. Naon cenah? Akhlak madmumah, akhlak anu dibenci ku Allah. Kibir, sombong. Lamun bahasa barudak mah balaga legeg. Jadi jalma anu sifat takabur mah dorongan jiwana teh euweuh anu alus batur teh. Goreng we cek anu sombong mah nya. Torojol anu jangkung tiang listrik tah si eta mah cenah. Torojol anu penek cik atuh jang lempang teh nangtung ulah cingogo wae tuh. Jadi euweuh nu alus batur teh goreng we nya. Saha tuh nu alus kuring tah. Jadi pangrasana teh kuring we kitu nu alusanana. Tah eta teh panyawa takabur. Torojol nu hideung eta awak jiga bangbara cenah. Torojol anu bodas ah hayam sayur si eta mah beye cenah tuh. Jadi euweuh nu alus batur teh goreng we. Batorul haq wa gomtunna saur Kangjeng Rasul. Nolak kana bebeneran jeung ngalecehkeun ka jelema. Tah eta nu takabur. Torojol anu beunghar ah tuyulna ge tilu si eta mah. Meujeuh we atuh beunghar oge. Torojol anu sangsara maneh mah keur mah goreng patut sangsara coba cenah eta. Tepi ka kitu. Ngahina jelema nya. Jadi euweuh nu alus batur teh goreng we. Naon eta teh panyawatna Bu? Takabur, sombong. Tah eta teh akhlakul madmumah. Akhlak eta teh akhlak tapi madmumah anu dibendu ku Allah anu awon. Padahal jelema kitu mah teu aya bahagiana ibu teu aya. Ngagejretkeun darajat nyalira. Dihinakeun ku Allah ge ka dituna nya. Man takabbara wa du'ahullah saur Kangjeng Rasul. Jelema anu takabur mah digejretkeun darajat kahirupanana ku Allah. Rugi pisan nya naudzubillahi min dalik. Mudah-mudahan urang mah ditebihkeun tina sifat takabur. Amin. Tah ieu teh ibu kedah dilatih sina jadi jiwa anu rosih anu tadi teh sehingga leungit takaburna muncul tawaduna. Takabur mah batur goreng kabeh uing panghebringna. Uing panggayana ari tawadu mah batur alus kabeh abdi panggorengna kitu eta tawadu. Torojol anu pinter akang mah leuwih mulya ti abdi. Nah cenah anu pinter mulya, anu pinter mah lamun ibadah pasti loba leresna. Sabab manjing elmuna kitu. Torojol anu bodoh ai mah leuwih hebat ti abdi. Nah cenah anu bodoh leuwih hebat. Apan meureun lamun salah ibadahna ge dihampura anu bodoh mah tuh nya. Kanu pinter genah, kanu bodoh genah, leres teh Bu? Torojol anu leuwih sepuh, akang mah leuwih mulya ti abdi. Nah cenah anu kolot leuwih mulya. Anu kolot mah legok tapak genteng kadek loba ilmu pangalamanana jeung ibadahna. Geus manjing geus kolot mah alhamdulillah. Torojol sahanapeunana ayi mah leuwih mulya daripada abi naha ngora keneh. Nah ngora keneh bet mulya dosana salit keneh. Can seueur ku dosa. Tah ieu jalmi teh leungit takaburna muncul tawadu. Ngan teu ujug-ujug leungit takabur muncul tawadu ibu. Kecuali ieu teh diri teh kudu dilatih heula. Nah makana anu paling penting dina diri urang teh ngalatih jiwa ibu, ngalatih hate. Dina bahasa Arabna disebut riadoh atau riyadotun nafs. Sawihan deui ibu naon cenah riadoh, riyadotun nafs, ngalatih diri, ngalatih jiwa. Kunaon cenah ngalatih jiwana? Tadi dia dijelaskeun anu paling enteng mah nyaeta diajarkeun ku Kangjeng Nabi teh ku dzikir ibu. Kunaon cenah ku dzikir. Nah cenah bet ku dzikir. Sabab Allah ngawartosan dina surat Ali Imran, wadkur robaka, dzikir anjeun ka pangeran anjeun. Di mana? Fi nafsika, dina jero jiwa anjeun. Tadorruan hanap asor, wa khifatan zikirna sina nyumput ulah didangu-dangu. Wadunal jahri tong diucapkeun ku ucapan, tapi dirasakeun ku perasaan anu paling jero. Bil ghuduwi wal asoli, ti isuk tepi ka sore, ti sore tepi ka isuk. Wala takun jeung ulah kabuktian anjeun minal ghafilin tina hate anu poho ka Allah. Janten anu dimaksud zikir ka Allah teh ibu eling ka Allah saeneng-eneng sairing dumading saringkak saparipolah di mana jeung keur kumaha bae bingbing jiwa urang sina eling ka Allah. Maka ku zikir ieu teh tingali saur Kangjeng Nabi, innalikulli syai'in sikolah wa sikolatul qulubu zikrullah. Sagala perkara aya pambersihna, Kanggo ngabersihkeun ka kotor hate maka ku zikir ka Allah. Jadi ibu ngabersihkeun ka kotor hate teh ku zikir ka Allah. Tah ieu ibu obatna. Upami hate jiwa urang hoyong bersih. Jadi hoyong gaduh akhlak nu sae teh ya, bari akhlakna dipidamelna teh hampang jeung gampang teh ya, rosih anu tadi teh ya. Tah eta teh kedah teras-terasan zikir ka Allah, eling ka Allah. Kumaha carana? Satiap perkara anu katengali, anu kadangu, anu karasa ku urang, urang teh kedah tiasa nyambung ka Allah gitu. Nengali perkara anu nikmat-nikmat jang diri urang, alhamdulillah. Sadaya puji kagungan Allah parantos maparina nikmat. Nuhun Gusti tuh eta teh dikir ibu nyambung ka Allah. Nengali kajadian-kajadian anu awon misalkeun saur ibu teh innalillah wa inna ilaihi, sadayana eta kagungan Allah bakal uih ka Allah. Nengali anu sae anu pantes anu hebat misalkeun cek ibu teh subhanallah. Nengali pare montok subhanallah. Nengali anu kasep subha maha suci Allah anu parantos nyiptakeun kaendahan. Nengali ngadangu kadorakaan ibu teh kajebak ku doraka misalkeun teras istighfar astagfirullahal lungsurkeun Gusti panghampura Gusti teh ka abdi, abdi teh seueur dosa jeung codeka. Tak jadi hate ucapan jeung pikiran teh nyambung teras-terasan ka Allah ibu. Ala bizikrillahi tatmainul qulub. Hate jeung pikir teh bakal jadi tenang, jadi bagja. Akhlakna insya Allah pasti kajaga kadituna. Torojol teh malaikat maut bade nyabut nyawa urang. Da urangna ge keur dikir, keur eling ka Allah. Atau ai keur eling ka Allah mah surga meureun nya bagianana ibu. Alhamdulillah. Tah paingan atuh Kangjeng Nabi teh sae akhlakna, tah eta koncina ibu. Dikir eling ka Gusti Allah. Hiji waktos mah ibu Siti Aisyah anu naros. Saur para sahabat teh akhbirni an akhlakir Rasulillah. Cing cenah terangkeun ka abdi kumaha akhlak Kangjeng Rasul. Saur Siti Aisyah khuluquhu khuluqul Quran. Akhlak Kangjeng Rasul teh nyaeta Al-Qur'an. Ari saur nu naros atuh ari nerangkeun akhlak Kangjeng Nabi ku Quran mah lega teuing, loba teuing. Apan aya 114 surat, aya 30 juj, aya 6.666 ay. Ieu mah kieu we kumaha cenah akhlak Rasul anu paling berkesan, paling pantes cenah pikeun anjeun ka Siti Aisyah teh. Salaku garwana saur eta nu naros, entos ditaros kitu teh ibu ngajungkel ta pingsan Siti Aisyah teh. Saking teu kiat ngabayangkeun kabageuran jeung kasolehana Kangjeng Rasul dugi ka kitunya. Eta teh Kangjeng Rasul entos wafat ibu. Dugi ka ngajungkel pingsan Siti Aisyah teh ngabayangkeun kabageuran kasolehan Kangjeng Rasul ka anjeunna. Kira-kira ibu lamun ditaros kitu ngajungkel moal bu? Ari akhlak caroge ibu kumaha? Jungkel teh pingsan gitu ibu. Pingsan ibu oge ngan pingsan naon ting naon eta mah. Ting ngabayangkeun naon tah kitu nya. Metak mudah-mudahan urang sadayana, keluarga urang sadayana, anak putu urang sadayana digolongkeun janten jalmi anu ngagaduhan akhlak, amin. Amin. Akhlak anu sae, akhlakul karimah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan aya mangfaatna. Leuleusna matak teu pantes, badag matak melag, leuleui matak heureut, pamugi ageng hapuntena. Kalayan ditutup ku doa subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astagfiruka wa atubu ilaik. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.